duka duku duka kelima mandi dicai ningsat besigna duka tos tangguh duka kasima tinggalin cara masa ieu kasirna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi layla. Walhamdulillahilladzi ja'ala as-salata afdalul 'ibadatil arkan. As-salatu wassalamu ala asyrafil khairil anam sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu ila yaumis siham wa ba'dahu faqulu faqul rabbi ishrah li sadri amin wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Faqad qala rabbul jalali fi kitabihil akbar a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Al-ayya wa ma'nahu wallahu a'lam bi muradihi wa qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-salatu mi'rajul mu'minin wa qala aidan sallu qabla an tusalla. Wa sayyidina al-kiram guru kurang sadayana lagu sahabu hadhil ma'hadi alladhi lam yudkarhu ismu takriman wa ta'ziman ilaih. Kum kasadayana para guru kurang sadayana mudah-mudahan urang doakeun guru kurang sadayana mugia dipaparean nikmat yuswa nu panjang kalawan barokah. Amin. Mudah-mudahan ditambih manfaat ilmina kalayan barokah, dipaparikeun dijembarkeun diseureutkeun milik rezekina kalayan barokah. Mudah-mudahan paparingan turun anu soleh turun solehah anu tiasa neraskeun perjuangan bareng Nabi dari kalimatillah. Amin ya Allah ya Rabbal. Segera panitia penyelenggaraan dan muammati muslimin bil khusus keluarga pun gururan sadayana mudah-mudahan segala apa yang telah dikorbankan untuk terlaksana acara ini Allah balas dengan ganjaran yang berlipat ganda. Amin. Mudah-mudahan Allah jadikan tabungan amal soleh untuk keluarga beliau yang bisa ditukarkan dengan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Mulai rajin hadir pangawasan uleman kawas ieu ibu anu rajin ibadah nage ibu anu sok nyogok duit salagi tara meja maling. Mudah-mudahan tompelna urang dinilai ibadah. Amin. Oh, geus teu kuateun amin amin aja. Amin. Mudah-mudahan tiap langkah urang janten sabab wasilah dihampura dosa. Amin. Patepung laung patepang wajah urang silaturahmi di daraga pangawasan mugia urang sadaya pasih nikmat anu panjang barokah. Amin. Karena ternyata manusia tidak boleh melupakan akan takdirnya. Hidup kita sekarang ini sudah Allah tentukan batasannya. Betul? Betul. Makanya manusia ketika diberikan 4 pertanyaan, manusia hanya mampu menjawab 1 pertanyaan, 3 pertanyaan lainnya tidak akan mampu kita jawab. Mana 3 pertanyaan yang tidak mampu kita jawab? Hiji, manusia mau bisa ngajawab ketika ditanya. Pertama, manusia tidak akan bisa menjawab lamun ditanya, "Graha urang maut?"
Ayo nu bisa ngajawab. Dua manusia mau bisa ngajawab lamun ditanya di mana maut. Ayo nu bisa ngajawab. Tilu manusia mau bisa ngajawab ketika ditanya kekayaan naon maut. Ayo nu bisa ngajawab. Mati tapi syariat jalannya cuma dua. Satu husnul khotimah, dua sul khotimah. Betul. Insyaallah keur garis ieu teh sarolehah darekan ngaji ieu mah ibu-ibu solehah. Cirina ibu-ibu solehah teh ibu-ibu calon surga. Tapi garak calon. Duga asup duga hantu. Tapi insya ari rajin hadir pangaosan mas, semakin sering hadir pangaosan berarti semakin terbuka insyaallah mati saah yang baik. Hoyong maut husnul khotimah hoyong. Rajin ngaji kos kieu jigana endah we lamun maot keur ngaji dae. Dae maot keur ngaji dae. Mangga tinggal orang es. Kira-kira banyak duduk di pengajian apa duduk di depan TV? Jujur jawab sekali lagi, kita banyak duduk di pengajian, banyak duduk di depan TV. Berarti matinya lebih banyak kemungkinan mati di depan TV. Manusia dipertanyakan 3 pertanyaan tidak mampu menjawab, hanya 1 pertanyaan yang mampu kita jawab, apakah kurang bakal maut? Sedangkan mati itu sudah kita yakini benar akan datangnya, betul. Tapi kapan, di mana dan sedang apa kita mati kita tidak pernah tahu. Tapi kita harus berusaha untuk mencapai syahadat yang baik, mendapatkan pangkat husnul khotimah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Yakin bakal maut, yakin. Sieun kana maut sieun. Mun sieun maut tong hirup. Suatu saat pastikan datang. Saat-saat paling menakutkan. Sang malaikat pencabut nyawa kan merenggut ruh dari badan. Tak seorang pun yang akan mampu menunggu dari kematian. Hartamu tak akan juga sanggup menebusmu dari kematian. Betul. Tapi mati itu 2 jalannya, ada su'ul khotimah, ada husnul khotimah. Kita mudah-mudahan matinya husnul khotimah. Amin. Sedangkan kalau kita bayangkan bagaimana keadaan gambaran ketika syakarat orang yang su'ul khotimah dan bagaimana keadaan syakarat orang yang husnul khotimah. Ketika sah datang ajal, matinya pangkatnya husnul khotimah, maka akan mudah keluar ruhnya sampai diibaratkan ibarat mencabut rambut dari tikung babari. Tapi orang yang matinya husnul khotimah, mereka akan merasakan betapa berat dan dahsyatnya syakaratul maut. Sebab ketika dicabut nyawa ibarat menarik kain sutra yang terkait dalam duri. Na'udzubillahi min. Maju tentang ilmu medis kedokterannya. Tapi kira-kira lamun urang sanajan ilmu dokter nak maju, ilmu medis nak maju Indonesia, kira-kira lamun urang neangan obat hayang panjang umur manggih moal. Dedeketan orang luput berangkat ke puskesmas, di puskesmas aya dokter taroskeun ka dokter di puskesmas minta obat panjang umur aya moal. Deket teuing ka puskesmas beh jauh ka ditu berangkat ti luput ka Ciraos. Apal ka Ciraos? Di Ciraos aya dokter Clara, wow ka dokter Clara. Bu Guru Yola apal, Mas Suha, Kang Aceh. Dengan sama dokter Clara di Ciraos ketika kita minta obat panjang umur aya moal. Jangankan di Indonesia, bahkan di mancanegara sekalipun urang neangan obat hayang panjang umur moal manggih. Tapi Rasul mencintai kita sampai Rasul berkata, kalau kita ingin diberikan nikmat panjang umur, falyasil rahimah, maka sambungkan silaturahmi insya. Salah satu tanda sempurna kemuliaan baginda Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena di antara ribuan para nabi, ratusan para rasul, hanya Nabi Muhammad lah yang Allah berikan perjalanan mulia Isra. Betul. Betul. Saking mulianya banyak ulama membuat syair tentang pengagungan baginda Rasul.
sampai dan salah satunya ada salah satu tokoh besar dari India. Ayo pernah ke India? Ke orang India mau? Sampai salah satu tokoh besar dari India, Mahatma Gandhi berkata, siapa Nabi kita tercinta? Mahatma Gandhi berkata, Hazrat Muhammad is the greatest entrepreneur on the world. He feared no one but Allah. And I said yes, and his combination suffered voluntarily. Ngartos ibu? Ibu ngartos? Sami abdi kita. Bisa bahasa Inggris sakitu digunakan atau paranti ceramah deh di apal-apal di surat. Mahatma Gandhi berkata, Hazrat Muhammad is the greatest entrepreneur. Muhammad adalah manusia besar. Kalau dibandingkan dengan makhluk Allah, tidak akan dia ada yang mampu membandinginya. Baik, judul pengajian kita sekarang adalah taklim wa ta'lim bisawalnya oleh baginda Rasulullah Muhammad. Naik naon berangkatna, naik kendaraan, naon kendaraan karana buruk supirna saha. Malaikat Jibril berangkat di mana? Di Masjidil Haram. Berangkat di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Perjalanan ke Masjidil Aqsa naik langit 1, 2, 3 sampai ke langit ke-7, tembus ke Sidratil Muntaha ke Musawa, bertemu dengan Zat Al-Mukhalafatul Hawadisi Allah Subhanahu wa taala. Wih, nyandak oleh parenta sholat 50 waktu. Singkatnya sampai Allah kasih dispensasi 50 jadi 5 waktu. Saya singkat sedikit ya, mumpung masih ada kaitannya nih sama momen yang sekarang ini. Di Sukajaya longsor. Betul. Nuhun doana abdi orang Sukajaya. Mudah-mudahan saudara kita yang di sana diberikan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Longsor Sukajaya belum beres, masuklah sampai di Indonesia virus corona. Sampai orang lupa akan nilai keimanan, jelema ayeuna pada sieun ku corona. Jumat kemarin jam 8 pagi saya berangkat dari rumah menuju ke Jakarta, daerah Kebonjeruk, Jakarta Barat. Ternyata berita yang datang di televisi benar adanya. Masjid-masjid raya kota itu ditutup semua, Bu. Sampai saya kebingungan di mana saya harus sholat Jumat. Bertemulah salah satu Jumat di himpitan perumahan kampung daerah Kebonjeruk. Di situ masih ada Jumatan. Saya ikut masuk ke masjid itu. Masjid lumayan besar, masjid lumayan mewah. Pas begitu saya masuk kaget, Pak, jamaahna ngan saeutika. Begitu ditinggali masjid eueuh sajadahan hiji-hiji acang digulung di samping bumi. Ketika sholat Jumat biasanya imam kan mengajak, rapatkan luruskan barisan sebagai penyempurna dalam sholat berjamaah. Ayeuna mah sholatna ibu aya anu 2 meter jarak. Luar biasa, orang sudah sangat takut corona. Padahal Islam mengajarkan kita percaya sama takdir. Mati sudah Allah yang atur, betul. Tidak semua orang itu mati harus sakit dulu. Padahal Rasul sudah katakan, ingat, ketika sekarang datang berita virus corona, wabah yang datang di 2020 ini, ingat, 1400 tahun abad yang lalu Rasul sudah bersabda, kata Rasul, nanti di akhir zaman akan banyak dalam dunia tubuh dan diturunkan wabah penyakit di akhir zaman. Tapi umatku akan mendapatkan keselamatan. Mereka diberikan perlindungan karena mereka salah satunya sudah pandai mengamalkan dawam dalam berwudu. Ibu, kalau yang takut corona, rajin-rajinlah kita berwudu. Dawam wudu kata Rasul itu adalah salah satu penangkal untuk menangkap wabah yang membahayakan diri kita. Insya Allah. Tos dawam wuduna, Bu. Tos dawam wuduna aja. Rek sare jeung salaki sok abda salat tara. Salaki ibu abda salat. Kadang-kadang memang lalaki mah rada egois, rek sare jeung pamajikan kadorong ku deudeuh.
lain kacai ngalamudu kala lompat ka warung neangan kuku Bima. Kuku Bima gak ketemu seprit, boleh lah seprit kurang mantep ditambahan dog bebek. Teks hare jeung pamajikan sibuk dengan dog bebek, ditakdirkan bahwa hamil pas lahir anak na awewe teu tahu manggil musik ngagitak ngaruh dog bebek. 1400 abad tahun yang lalu Rasul sudah katakan akan banyak wabah yang turun ke muka bumi di akhir zaman, tapi ketika umat Rasul pandai dawam dalam berwudu akan diberikan kekebalan pertolongan melawan virus tersebut. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Diberikan oleh Allah keleluasan untuk berpikir, maka syaratnya berpikir untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jangan berpikir yang itu menjauhkan kita dari Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi min. Na'udzubillahi min. Hadirin kaum muslimin wal muslimat ikhwah fillah rahimakumullah. Singkat saja karena asar waktunya sudah masuk, sudah inti dari Isra Mi'raj ini mendidik kita tentang urusan masalah perhatian dalam ibadah sholat. Pertama yang harus kita ambil pelajaran bahwa ternyata dalam ibadah sholat itu ibu jamaah sekalian ternyata adalah jadi muara seluruh amal kita. Karena urusan amal yang lain yang kita laksanakan tetap saja nanti ketika kita datang di alam hisab yang pertama dipertanyakan adalah urusan sholat. Tapi ketika Allah rek turunkan perintah sholat, Allah untuk melewatkan malaikat Jibril. Malaikat Jibril hanya dipitah ngajemput Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul langsung pepedak sabda Allah. Iya pelajaran ke urang urusan sholat Allah merintah kena langsung ke Kanjeng Rasul. Dia nandakan hikmah ke urang saking pentingna urusan sholat. Makanya urusan sholat mah teu meunang dilawarakeun. Leres. Sampai dituntut ketika kita lihat kaum ulama dalam ilmu fikih saking pentingna sholat, jalma lamun cager jaknya kualitas mampu nangtung sholat wajib bari nangtung. Teu bisa nangtung bari diuk, teu bisa diuk. Nyamikir, teu bisa nyamikir. Nangkara kumaha sholatna lamun bari nangkara asaro biroksihi kumungkleunkeun sirah. Teu bisa nangtung bari diuk. Ieu mah nipu jalmi teh didiukeun ge golepak deui. Tong maksakeun bari sare nya ngigir. Bisa ngigirkeun ge geus teu kuateun, ngadaplok deui geus ripuh. Bios teu kudu nya ngigir nangkara. Kumaha salatna? Asyara birosi kumungklekeun sirah. Geus ripuh. Mungklekeun sirah ge geus teu kuateun, apakah wajib keneh salat? Wajib. Kumaha sholatna? Ajba dikang ajba ainihi kunang ngijepkeun talakong panonna. Asyara bi ajba ainihi isyarah ku ngijepkeun talakong panon ku kiceuk. Ngijep ge geus teu kuat. Ngijep ge geus teu kuateun, apakah wajib keneh sholat? Lihat bangga ulama dalam keterangannya. Senajan jalma gering ribu geus teu kuat ngijepkeun talapok madama qalbuhu wa aqluhu sahihan, salami hate akalna masih keneh cager maka wajib keneh salat. Saking pentingna salat. Masyaallah. Aya nu boga sawah di dieu aya. Aya nu boga kebon aya. Alhamdulillah orang kampung Luput mah ibu-ibuna rajin sholat sampai lamun isuk-isuk jam dalapan letak kebon ge ditanya ku tatangga ece rek ka mana. Cenah ulin we ka kebon rajin amat ece ka kebon lah cenah ka kebon gatuh eta mah hitung-hitung iseng we bari nungguan waktu lohor. Alhamdulillah. Ka sawahna nungguan loh, nu ka kebon nungguan loh, anu di warung nungguan loh, anu di imah ge nungguan loh. Bener datang jam 12 tangari bolong ajan berkumandang di masjid. Orang Luput nu di kebon, nu di sawah, nu di warung, nu di jalan ngomong alhamdulillah Gusti tepung deui waktu hidup kana waktu lohor. Alhamdulillah. Dan memang keur gaweana ge nungguan waktu
nu di kebon ngomong jeung ka salakin alhamdulillah apana cenah tepung deui urang umur ka waktu lohor lanjut kumaha kana kitu salat lohor teh dihoan deui orang nungguan waktu lohorna doang ya. Apa yang menjadi hambatan ibadah manusia dalam salat yang tertolak? Fakuluman bil ghairi ilmin amaluhu mardudatun. Pertama, sholat akan tertolak diterima oleh Allah karena tidak sempurna ilmunya. Na'udzubillahi min. Kemudian yang ketiga, sholatnya pangkatnya makbul. Ini harapan kita, mudah-mudahan ibadah sholat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ada syarat untuk bisa sholat itu pangkatnya makbul. Mana di antaranya? Di antara syarat makbul sholat adalah yang pertama kata ulama, wa kullu ma ya'kulu minal halal. Dan syarat makbul sholat yang pertama, apa yang kita makan harus dari perkara yang halal. Hati-hati ibu, hati-hati jangan dengan perkara yang haram. Usahakan kita cari yang halal insya Allah. Kenapa harus hati-hati dengan perkara yang haram? Ingat, kajian lain jelema rajin ibadah ka Gusti Allah, beranjang petik jungkar jumpalit ibadah ka Gusti Allah, tapi masih barang dahar tina perkara nu haram. Ingat dalam keterangan kama qala Ibnu Ruslan fi kitabih berkata, faqatun liman harama yakulu mithlul bina'i fawqal bahri yujalu. Sahajal ma'anu ta'at ka pangeran, ibadah jungkir jumpalit beranjang penting ruku sujud ka Gusti Allah. Tapi sanajan ibadah ka Gusti Allah lamun barang dahana masih kene tina nu haram, mithlul bina'i fawqal bahri yujalu. Teu beda eta teh kos jelema nyieun gedok di luhur lautan. Na'udzubillahi min. Punten ini mah cuma curhat bukan suudon. Di kampung saya masih ada sampai saat ini ibu-ibu yang suka berkumpul, kurang lebih waktunya seminggu sekali lah. Seminggu sekali kumpul di buruan babaturana, aya genepan, aya dalapanan. Engke datang teteh-teteh dina motor, make helm, make jaket. Geus kitu didedengekeun singgeureun we bari ngangkatkeun leungeun kana romong. Cek sim pribados eta ibu-ibu keur naraonnya. Kira-kira mun menurut orang ieu eta ibu-ibu nu kitu keur naon? Keur ikrar janji jeung saha? Jeung Bang Emo. Aya nu apal ka Bang Emo? Tapi ka dieu Bang Emo. Saya bukan usil ya, saya tidak memponis sendiri. Saya tanya sama jamaah, apakah uang itu riba atau tidak? Riba itu halal atau haram? Ini jawaban bukan saya yang jawab. Kalau kita ibadah masih kita makan perkara yang haram, hancurlah pahalanya karena perkara yang haram. Sayang dong sama sholat kita. Nanti insya Allah untuk atas Bang Emok saya bikin Bang Sila. Jadi udah tanggal lagi. Baik. Selebihnya ketika kita sudah paham sholat, ingin makbul, dirikan sholat dengan sempurna ilmunya. Yang terakhir, yuk kita belajar sholat di luar sholat. Insya sholat sudah jadi pemahaman untuk kita adalah ibadah yang menjadikan sumber pendidikan untuk kita. Betul? Betul. Makanya jalma anu keur sholat kudu bisa belajar sholat di luar sholat. Insya pertama, makna arti daripada sholat mengajarkan kita dari mafhum harfiahnya. Ulama berkata, kalau orang yang sudah sholat berkacalah dari sholatnya sehingga sholatnya dimaknai sidqul qaul, benar dalam ucapan. Kajen teksa huruf lamun mukhimin maka membatalkan karena sholat. Betul. Di luar sholat kurang jaga lisan kurang tina perkataan bohong. Insya dan jaga omongan dari lisan kita yang menjadi dosa kepada sesama manusia. Insya salah satu alam tamsil yang Allah perlihatkan pada baginda Rasul saat perjalanan malam Mi'rajnya Rasul ditinggalikeun kana hiji kaayaan alam tamsil gambaran neraka. Didinya di antarana aya awewe anu keur disiksa dina neraka. Kos kumaha kaayaan anak eta si awewe tiba-tiba letah nak manjangan.
pikun kana pipi manjangan pikun kana tuh bahkan ngakawui ka handap panjang geus panjang letahna datang gunting digunting geus digunting bicil deui panjang datang digunting cangkung beak digunting bicil deui panjang datang digunting keureun-eureun kos kitu cek Kanjeng Rasul Jibril ai eta teh anu keur disiksa teh awewe apa laki awewe Rasul ai eta awewe teh awewe saha awewe di zaman mana awewe ti umat anjeun umat kaula mohon umat anjeun ya Rasul umat kaula nu mana anu aya di alam dunia belahan mana belahan Indonesia belahan mana provinsi Jawa Barat mana Kabupaten Bogor mana kecamatan Nanggung mana desa Parakan Muncang lembur ngaranna lembur aya eta lukut teh bener alamatna wahai malaikat sanes di malukutna lukut di Amerika alhamdulillah Rasul aya eta teh kunaon nepikeun ka si awewe siksa samodel kitu jawab malaikat ini adalah gambaran siksaan pikeun awewe anu sok ngomong keluar omong tina di sana anu nganyirikeun kana jadi hate salakina jadi ya jaga perkataan itu alam tamsil yang Rasul buka yang diperlihatkan dalam perjalanan di Malaysia cek lalaki teh mantep kiai memang nage cocok ngendengekeun di mana lalaki anu can bisa jujur dina omonganna ketika lalaki can bisa jujur dina omonganna maka si ingat 10 ancaman pikeun lalaki pikeun para salaki anu sok ngabohong kana jadi pamajikanana mana di antarana lamun lalaki sok ngabohong keneh kana jadi pamajikan salah sahijina bakal dihesekeun jalan milik rezeki insyaallah suamiku jujur semua amin ya Allah ya Rabbal ini kan perkumpulan wanita-wanita soleh yang ingin senang dunia akhirat betul ingin senang di dunia ingin hayang senang hayang aya nu bisa nyenangkeun ibu ditugas ku Allah pikeun nyenangkeun ibu saha salaki ternyata tidak banyak cukup 3 kunci dari suami yang bisa diberikan kepada istri jaminan bisa ngabungahkeun jadi pamajikan cukup pikeun salaki 3 kunci anu bisa ngabungahkeun menjadi pamajikan mana 3 kuncina hiji kunci imah anu megah 2 kunci mobil anu mewah 3 kunci emas berangkas perhiasan ibu-ibu setuju tinggal jawab dengan kompak yang jujur ciri istri soleh anu pertama mun salaki ibu datang jemput nepikeun kalawang make hate anu senang terus tanya nah akan damang oh sok tarang tang suujon ibu-ibu di kampung lukut masalah leha salaki datang awe teh dijemput dibukakeun lawang dicium panangan ditanya kumaha nanya kumaha kakus haku panangan aya nu sok nanya kitu di aya kabade dina kiceupna nu kadua istri soleh salaki dijaloi mah urusan punten ece ibu teteh salaki ieu masuk di urusan urusan salaki teh karunya enak teh loba laki broken home kunaon sababnya eta kitu salaki teh ku pamajikan teh diurusan akhirna mah kumarena teh diurusan ku batur ulah bukan karunya eta salaki kade urusan salaki kade sebab ayeuna teh geus marak hampir merata di mana-mana loba awewe loba pamajikan anu poho utamakeun kewajiban tertipu ku kemajuan kudu nama salaki teh kudu naweun muriang awak nama gibing sorang nama hoho lain gora diurusan salaki muriang teh dikompres ke tiangan terubar ke urutan ke awewe pamajikan zaman ayeuna salaki keur muriang lain diurusan buru-buru nyokot HP salaki geuring lain diurusan anggur dipoto beres dipoto upload update status ayah nu kitu di aya
Ayah hidup itu ayah. Mata ngomongkeun ge aya Bu. Dengekeun eca salaki mulia teh lain dipoto urusan. Istri solehah nu kadua. Terus bukaan bajuna susutan eta kesana dan atuh awakna terus tanya naon kahayangna osok tarang taros salaki teh diseboga kahayang datang di gawe teh insya taros ku ibu akang mohon akang kan wedokap mohon punten bisikiran sopan neng mapalai naros bade naros naon neng cek salaki teh akang kinten-kintena bade cai heula apa bade nyai heula sok ditanya gitu tara salaki akang neng mah bade naros buka dua punten bisikiran sopan bade naros nade neng kinten-kintena akang bade ibak heula apa bade tumpak heula sok ditanya gitu tara salaki mohonkan didoakan sing pribados khususna oke dulu sing pribados Mary Sukajaya mudah-mudahan senantiasa Allah bukakan pintu kehidupan yang lebih manfaat dan barokah amin ya Allah ya Rabbal mudah-mudahan kehidupan yang kedepannya baik untuk seluruh khususnya kita yang berkumpul di tempat ini mudah-mudahan hidup orang sing ditambah barokah amin ya Allah ya Rabbal apa itu barokah al barokatu ziyadatul